tuh si ibu, aduh aing menang milik budak. Ngimpi naon aing penting la ilaha illallah. Aing nopo gunung nu dihadap ja aing linu kabeh nu si eta Gusti. Awewe lamun geus urusan jeung anak leungit ka era teh betul. Anak cirik hayang nyusu di mana los keur pangajian los burahel. Tuh kau si Ojo. Mata aing kabunyihan budak. Ieu mah aing kudu mandi kembang Mang Asif pulang ti dieu. Kudu mandi kembang ieu mah aing kabunyihan. Paingan talaran aing loba nu leungit teh kieu yeuh. Heuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi la syadid. Wa qala aydhan والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. الآية وقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. وقال في حديث أخرى أكثروا من تلاوة القرآن في بيوتكم فإن البيت الذي لا يقرأ فيه القرآن yakinu khairuhu wa yakthuru syarruhu wa yadiku ala ahli. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur urang sanggakeun ka Allah Rabbul Ghafur. Rahmat salam kawilujengan mugia tetep dilelerkeun ka panutan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge ka para kulawargina, para sahabatna, tabi'in, tabi'at, atba'u tabi'in, para alim ulama, dugi kalah ka urang salaku umatna, mudah-mudahan sadayana selamat dunia rawuh akhirat. Gahatur para alim, para ulama, para ustaz, para kiai, Syaikhunal Mukarram nu aya di wewengkon hormatkeun disim abdi, mudah-mudahan sadayana aya dina ridha Allah Subhanahu wa taala.
Bilusus pangersa Bapak Kiai Syamsul, pangersa Kori anu parantos ngalantunkeun ayat suci Al-Qur'an, pangersa Bapak Ustaz Asif Dewa Kula Wargi, oke pangersa Bapak Kiai nu aya di ieu wengkon, guru urang sadayana, muga-muga sarehat paranjang Yuswa. Ayus pangampih bepayung nagara. Kersana Bapak Kuwu, Bapak Lurah atanapi Bapak Kepala Dusun beserta jajaranana, pangersa Bapak RW, Bapak RT, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda. Teristimewa Suhibul Bait, pangersa kulawargi Jembar Bapak Khalid, miwah Ibu Nunung anu ngagaduhan maksad ngahajak dinten ieu ngempelkeun urang sadayana. Moga-moga ieu riungan sing janten asbab wasilah hiji urang sadayana keng rahmat Allah, amin. Anu kadua urang sadayana kenging barokah ti Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Anu katiluna kenging magfirah ti Allah subhanahu wa ta'ala. Nusumping anu kasumpingan sadayana kenging rahmat, kenging barokah, kenging magfirah ti Allah subhanahu wa ta'ala. Ngomong-ngomong ieu Mang Khalidna nu mana ieu? Oh ha. Jong-jong aya di hareup mah. Lain kuna naon ceuk? Lamun nu hajat eueuh teu katingali, aing sok hese bali. Mangga Kang, di dieu tah jong-jong gitu. Aduh. Kakarang aing aku nu hajat ka Sep kieu mah. Gitu. Mudah-mudahan ia acara anu dipandu ku pangersa pun raka Kang Ustad Otong Kang Ustad Otong, mudah-mudahan sehat Bapak Usna. Ditingali dina segi yuswa anjeuna saluhureun abdi. Ditingali dina segi ilmu saluhureun abdi. Numawi jelas beliau adalah senior abdi. Jadi lamun ceuk urang dieu maraka kitu nya ngarakakeun abdi ka mantenna nyebat naraka, mantenna ka abdi nyebatna pun surga gitu. Mudah-mudahan sehat ya Kang ya. Hiji deui operator sound system sehat Kang. Cayna aya cai. Aya kopi. Rokok. Ha, syukur ari aya mah. Kuna nu aing eueuh atuh. Bios abdi tatih ceuk. Danggos atuh. Mudah-mudahan ieu sekul mustami nu calik nu ngadeg nu diluhur. La ilaha illallah. Kumaha aing jelema di dinya. Keur naon ngeceunying cerek dina loteng. Dulu eta aing gua anina koblak. La ilaha illallah. Sugan teh sayuran yang celina koblak. Coba pakai baju hijau. Dalam rangka tasyakkur warimatul khitan Ananda Hafid Fairuz Jalaluddin mangrupikeun putra kakasih pangersa Bapak Khalid miwah Ibu Nunung. Aya Cen Nunung aya. Mana Cen Nunung namana? Bu, saya tahu macam dulu pasti kerja depan amplop, udah. Oh, mata mau kaburu kat dia, mata kita salah kita. Berapa aja nak kakak kahare? Ingin rekrut amplop, cerita gitu. Bisa nyambungan ke headset nawan, pahili mikon, kita gitu. Serdik cenderung dulu mah. Ayah centin, ayah centin. Ya. Nur. Ya. Desi. Ya. Eha. Ya. Sing sarehat sadayana. Ayah parawan, Ya. Nah, iya teh Pak Asif teh geus dipesenan ku kuring Pak Asif, pan apal mau balik ora keneh. Jadi non posisina parawan pangharupna. Supaya betah ngaji, nah maksudna gitu. Tangke tukangeun parawan kakara rangda. Aya rangda aya. Aya wae nya. Salah kan di jero kubang mana teuing mantokna Kang
leungit. Ayaran ka menangkeun bujang mana teuing rorontokna. Jang kudu daun salada, buah kadu kandel cangkang. Kudu rek kawin karanda Mang Ustaz Samsul. Randa mah pinter goyangna. Anjay. Lamun Ustaz Asif digoyang kurang dak ngebul meureun. Oh. Tuh, cara naon geus ruhay. Ini cara naon aing geus anu kasurupan tukang. Bu, Ibu. Dara mang, Bu. Bapak. Tuh aing mah tos hoream ya, mina nyala laki teh. Oh, opoh aya jelemana ditanya tara nempalan. Disebut patung da udud. Disebut jelema ditanya tara nempalan, calageur bapak teh. Oh, cahaya. Tadi nempalan kos nemu iyo. Araya itu araya. Ya. Bu. Ya. Pak. Ya. Tadi nempalan kos di leuweung. Hoi. Urang doakeun ieu Ananda Hafid. Mudah-mudahan sesuai namina Hafid Fairuz Jalaluddin. Sing jantan ulama ul amilin. Jantan pengusaha anu dermawan. Jantan pejabat anu adil, jantan anak anu jadi sumber kebahagiaan dunia rawuh akhirat. Poe ieu pangarsa Kang Khalid ngetrukeun kabeh nu aya diketrukeun keur anak geusan nempongkeun betapa gede kanyaah nu jadi kolot. Terus kitu, Pak. Sebab kanyaah kolot ieu coba efekna leutikan. Kurang ageung. Dere teuing, Mamang. Ayo gak usah ngomong di jero guha. Allah ngaran kolot anu nyaahna sapotong-sapotong. Aya eueuh. Aya moal. Moal sanajan kolot sakumaha teu bogana, sanajan kolot sakumaha miskinna, tetep ngaran ka anak mah nyeuh kaliwat nyaah. Bungah kaliwat bungah boga anak teh leres kitu. Tek nanya ka urang dieu, Pak. Pak. Lamun bapak tepang jeung balan anu geus lila teu tepang kaos tembe Kang Ustaz Asif. Tepang sareng Ustaz urang dieu pangersa Hakang. Naon sih kudu tanyakeun? Ka mana wae aing aya wungkul. Naon sih pangersa tanyakeun? Sabaraha anak atawa sabaraha in? Tara nanyakeun kieu, sabaraha hutu sia? Tara atawa sabaraha pamajikan anggar hiji henteu tapi anak atawa ing sebab itu menjadi satu kebanggaan pun poe ieu Kang Pangersa Kang Holid sejak nembongkeun kebanggaan nu jadi bapa anu jadi anak rek nyalametkeun nu jadi anak sebab ieu lalakon teh adalah salah satu perjuangan kewajiban bapa dina ngajejeukeun nu jadi anak. Sabada di khitan, sabada di sopak lodong. Mudah-mudahan ieu Ananda Hafid bersih zahir batin. Sebab fitroh cek agama teh hiji nyaeta khitan. Ari khitan teh berarti di ala kuplukna, diteuk-teuk kulupna, kulupahna di ala. Sehingga katempo hulukna, gundul. Bo. Ibu. No ibu gondol gondrong. Gondol. Ibu gondol gondrong. Sanggeus dikitu. Ieu teh adalah salah sawiosna milah Nabi Ibrahim anu dilajengkeun dituluykeun ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam Al-Qur'an dikatakan bahwa A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idz ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa atammahun. Al-ayah. Dan ketika Allah memberikan perintah kepada nabi kita, kepada Nabi Ibrahim alaihi salam dengan beberapa kalimat, maka kalimat didinya dinyatakan oleh para ulama ahli tafsir bahwa salah satuna perintah nu aya dina eta ayat teh adalah
Nabi Ibrahim di piwarang ngahitan dirina. Nabi Ibrahim di piwarang deuk-deuk salasawios angga hota badana nu katelah ku urama nyata dikhitan. Konon katanya Nabi Ibrahim pada saat itu berumur 80 tahun. Badan aros kakang Khalid. Seberapa tahun akang ayeuna? Ya ini aja bisa ngomong teu. Kang? Seberapa tahun? 40-an. Meujeuhna. Berarti setengah di Nabi Ibrahim 40 tahun. Kang Ustaz asli. 50 juara ya mah. Bayangkan cacak umur 40-50 kacipta cuk lulus liat nah. Iya ok 80 tahun parijeng kunyalira nuktuk nate kunyalira konon nuru pake nuktuk nate kampak cuk serem cuk ila ilaha illallah. Itulah salah sawios pengorbanan Nabi Ibrahim alaihi salam. Karena Nabi Ibrahim alaihi salam beliau mengemukakan cintanya kepada Allah, beliau mendohirkan cintanya kepada Allah, maka Allah mencoba kepada Nabi Ibrahim dengan beberapa perintah diantaranya nyaeta neuteuk salah sawios anggota tubuhna anu kasebat khitan. Etalah matak iya ogenan kang Khalid nuturkeun milah Nabi Ibrahim alaihi salam. Bu, Pak, bayangkan ketika Nabi Ibrahim dikhitan anjeunna ngahitan sorangan karaos teu ku urang kacipta teu ku urang, tapi karena cintanya Nabi Ibrahim kepada Allah dia tidak memperhatikan rasa nyeri dan darah yang mengalir, melainkan ada rasa nikmat sakuma ayirna nuka rasa ukang Khalid ibadah ka Allah nikmat rasana. Leres henteu kan nikmat karaos ku urang lamun urang geus ngalaksanakeun parentah Allah, lamun urang geus ngalaksanakeun sapalih kawajiban anu diparentahkeun ku Allah nikmat karasana. Tapi lamun urang can ngalaksanakeun aya rasa was-was, aya rasa gelisah. Laras henteu. Laras henteu. Kawas ayeuna aya nu can salat zuhur, da moal tenang. Aya nu can salat zuhur aya. Aya eueuh. Aya meureun. Heeh, katempo ieu nu can salat mah kucak kiceup. Para sepuh sadayana. Satu acan abdi langkung tepi panginten tamada cipayun. Pilih abdi nyarios kamalinaan. Margi upami tadi kibarkeun upami tadi wartosan. Boh pilih jantan lepat sangki. Kang Khalid, abdi telingih mandi Ciamis. Di lingkungan Belender, Kelurahan Maleber, Kecamatan Ciamis, Kabupaten Ciamis. Teta rompok madininya. Nanging panginten priyogi kauninga. Panginten abdi kawit mah di Serang. Banten. Lumawi ayalah kom al-Bantani teh eta teh panginten kasukuan abdi. Gitu. Daerah abdi lain karena ilmu. Tapi daerah asal abdi eta mah. Naon maksudna bebeja? Supados ketika abdi nyariosna rada nyegok jeung adat kultur budaya urang ieu bade di hampura. Hampura ceu bisi ngobrolna nyariosna kamalinaan teu akur jeung budaya urang ieu, teu meneran jeung adat urang ieu, hampura sakali deui. Bade di hampura. Setiap jalma, setiap kolot pasti hoyong ngagaduhan murang kalih anu sae. Leres. Setiap kolot pasti hayang ngagaduhan murang kalih anu abror, leres. Bahkan di dalam Al-Qur'an dikatakan walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyya qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Perkataan orang-orang beriman
mereka mengatakan, ya Rabbana, paparinan abdi murang kali anu curuleuk panon, murang kali anu sejuk dipandang, murang kali anu pikaresepeun nu nempo, murang kali anu jadi sumber kebahagiaan. Nanya ka urang dia, rek naros ka urang dia, lamun urang gaduh murang kali anu saleh bunga henteu kira-kira, lamun urang gaduh murang kali anu nurut ka kolot bunga henteu kira-kira, lamun urang gaduh murang kali pinter bunga henteu. Aina balikeun, ibu gaduh murang kali degeul hese ditita geuheul henteu, gaduh murang kali tara naon ngajenan ka kolot tengah denge kana omong kolot eta geuheul moal pak. Ditita ngunjal eta ge ngunjal bawang kumaha nyebutna marera rera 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 marera rera rera rera. Ditita ngunjal bawang kalah nyebut merang ari geus jadi duit hayang pangheulana. Kolot beunghar anak jadi raja, betul? Kolot beunghar anak jadi raja. Anak beunghar kolot jadi babu. Nya. Anak kolot beunghar anak jadi raja. Ieu itu boga kolot, pakaya kolot, beak usaha, jeung saha, jeung anu. Lantaran di mana-mana yang ngaran kolot mah pasti berjuang dan berusaha untuk kemaslahatan masa depan anak. Leres itu pak? Iya. Bapak di hot hati isuk nepi ka sore melaan saha. Ibu di hot hati isuk meletuk nepi ka sore meletek mikiran saha. Ngabiayaan saha. Ngabiayaan anak. Tapi pernah tuh bapak ibu berpikir usaha bapak, ikhtiar ibu dina ngabiayaan anak berbuah pahit lantaran salah didik. Pernah tuh ngabayangkan? Pernah tuh bapak ngarasakan usaha urang kesang badak kesang leutik dina hulu nepi kana dampal sampean dina ngagedekeun anak ngasuh anak ternyata berbuah pahit. Pernah teu bapak mikirkeun? Pernah teu ibu ngaraoskeun? Aya model kitu aya? Aya. Naha terjadi seperti itu? Karena itu terjadi salah pola asuh, salah pola didik. Nu matak dina Al-Qur'an disebutkeun anak teh ibu bapak aya nu jadi qurrota ayun. Aya nu jadi adumun, aya nu jadi zinatun, aya nu jadi fitnatun. Anak urang teh aja Kang Holid, anak urang teh aya nu jadi qurrota ayun, eta mah bener ngadidikna. Aya deui nu jadi adumun, jadi musuh, eta mah salah ngadidikna. Kolotna leupas dina tanggung jawabna. Teu daek naon teu daya korban, lamun aya kolot teu daya korban, siap-siap anak nu jadi kakasih di dunia bakal jadi musuh di akhirat. Bayangkeun anak anu ku urang diusahakeun, anak anu ku urang dipikiran beurang peuting, anak anu ku urang keperluanana dijamin, tiba-tiba isukan di akhirat jadi musuh nu utama. Kabayang teu pak? Kabayang teu bade naros ka urang nyeri tah henteu ngalahirkeun? Do nyeri tah henteu ngalahirkeun? Nyeri eungap tah henteu eta hamil? Berat henteu? Payah henteu? Ih kuring mah yeuh ce boga anak tilu ulah nempo awak aing leutik. Ih leutik-leutik ge patlot meunang meuli di labuan, leutik-leutik ge kolot pitis nama buluan. Ih haram jaga kuring boga anak satilu-tilu pikang kabeh
Oh, ada orang Banten mah ikan nyebutna. Awewe sote cepurang dia. Tilu kahiji tepi ka nu katilu eta anak kabeh katungkulan Kang Ustad. Keur tuang karaos beureul eta pembukaan hiji. Kunaon? Ya. Kunaon? Hayang kabidan. Iya, dibawa kabidan, diteang jeung emak burangna, bos geubi kabidan, ngadangka cek bidan, ngadangka ka majikan kuring. Tarik napas. Sok aja. Eta pamajikan kuring ceuk, la ilaha illallah ku kuring ditingali teh bar dicekel leungeunna Gusti, ceuk aing pamajikan aing moalna naon kitu ieu. Eta mah kuring giling gincat pak bu keluar ka jero leumpangan saking ku panik nempo getih. Salamet kitu nya anak kuring lantaran teu setiap ku lahir salamet. Betul bu. Lamun teu anakna anu hirup indungna, lamun teu anakna nu maot indungna, loba kajadian modal kitu. Mata lalaki dengekeun ya lalaki ucap kiceuh pehewal. Ulah sok dagayaeun hirup, ulah sok jajagoanan hirup, mentang-mentang akang neangan napakah akang anu ngenapkahan anak pamajikan saenae dewe kahao kadua gaplok tingali perjuangan pamajikan urang tapi ka ngalahirkeun turunan urang hayang ngalahirkeun anak urang meni boboten nepi ka naon nepi ka getih molocor kesang pada kesang alus urat saraf pegat ketika ngalahirkeun. Betul henteu ceuk? Teu kungsi lila eta pa anak kuring teh lahir. Kitu disadana teh. Heeh. Dipelong ku kuring. Dipelong teh ceuk ku kuring teh beureum budak teh. Oh, anak aing eta teh kitu, heeh. Tuluy dibikeun ku bidan. Alhamdulillah cukurin. Ustaz, ulah kaca kicin waik cina ulah lupang keluar kajero liur nampona. Bidahan cukurin, ayin teka wawak, ayin teka buku rasa, nampo getih, sion. Cicing cina berjerot di jerot di luar, liur nampona. Ih, cukurin-kurin teka buku rasa. Hayang iih lahir, hayang ngising lahir cukurin. Hayang naon atu Ustaz, hayang dahar cukurin. Ngos cicingnya budak adanan bela kita dibikin ke kuring budak di adanan mesti lu aku. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baring adanan baring nempuan ramok cek lu bisi uhiji beres di adanan beres di komatan. Dibikin deui ka bidan, yo bidan beres, kumaha ceuk bidan bari nampa eta budak. Gusti cenah meuli nalangsa ngadenge Ustaz Adan. Tempal ku kuring, yo bidan rek teu nalangsa kumaha aing ditukeun 40 poe aing paila. Aing moal mendak daging rahot. Rancada. Beres di adanan kitu Kang Ustaz eta. Ulah mentang-mentang kori ibu mentang-mentang kori ngadanan anak kuat serta kera kebok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Modar atuh budak. Kera ke kaluan. Beres di adanan eta budak. Dicokot ku emak berang. Utun inji. Cenak ku emak ditandean. Cuk emak berang. Beda deui emak berang aja. Mapangun budak teh beda deui. Lain ku adan. Ku macam emak berang teh. Hari ayun, di ayun, ayun ku samping gelis. Hari jadi kabeh geus cirina kitu orok mah
arek anak ustaz ta, anak mangholit ta, anak kori ta, arek anak sinden sarua cerita mah sugan beda-beda kana kana anak sinden hoi Entah mentang-mentang anak kori lagi dia. Oi. Eueuh, kapegeun kurang masa ruwet cirik bae kitu. Eta anak mah kolit kumaha carikna? Hah? Ih, eta mah eta ditanya cungar cengir. Saruanya nungkulan bentok. Ih, aing menyeng celek beuki. Ieu lalaki haram jadah ieu. Talaweng kardoan. Aing ngamplut beuki geura la ilaha illallah. Tekok nampa pamajikan angkara, wajib cengklak bae si eta mah. Oh. Aing giliran ngalahirkeun nyumput si eta. Tong sok jajagoanan lalaki yo. Ih, mata eueuh deui pang kuat-kuat mah awew. Pokoknya mah awewe mah sarang heo lagi sarang tawon. Oh deui ceuk kuring mah nu pang kuat nama awew. Nah buktina rek nanya aing aina ka lalaki awewe keureuneuh dua kali tilu kali komo indung aing mah 13 kali udah heuh teuing subur teuing beuki tah aing teh nyaho aing. Jadi dulur teh mun aya mah 13. Nu aya salapan ayeuna. Mata kalamun lebaran kamari barali kabeh mah jejer kaos pindang. Oh tinggal nyanyian wae ceuk. Mata eueuh deui nu panggagahna mah awew. Awewe komo bari sol. Soleh. Mantep jasa awewe mah. Lalaki rek nanya ayeuna. Mana lalaki kuat teh mana? Lalaki kuat teh nu mana? Nah anu hahao ka pamajikan popolotot ka pamajikan nu agaplok ka pamajikan kuat teh kitu lain ek nanya ka lalaki lamun bener bapak bener-bener ngaku kuat wani henteu bapak hamil kajeg kok gosok sareuri aing keur ngabela yeuh keur ngabela euceu aing teh gosok sareuri wani henteu bapak hamil Kang Ustaz nah eta bapak nu nyang hunjar wantun henteu. Pak. Henteu. Aya kuwu. Kadus. Oh teh nya. RW. Mana RW? So. Wong nanya mang Khalid. Aing cara naon ge seuri setan tengah hati aing. Emang Khalid mah lomba moe huntu. Geus malam bisa garing. Mang Khalid kersa hamil henteu. Nah, kurang geduk. Aing ngabuces beuki. Kang Ustaz Asif, ini kalah sorin seruan. Pak. Wantun hamil henteu. Ulah atuh 8 bulan mah. Sabulan we, Pak. Tangger. Saminggu. Ku ajengan rek ngimaman. Ka mana Ustaz? Ngimaman. Ka mana Kang Khalid? Oh, ka gunung. Teu sanggup saminggu henteu. Geus, da memang pimohaleun lalaki hamil mah pimohaleun teh. Mustahil gitu. Ngan, sanajan mustahil, uang akalan logikana. Wani teu bapak, saminggu we bapak ngagegendol kalapa dina beuteung. Unggal ka kebon bawa talian dina beuteung. Ka mana mang? Kapu kemas. Wani henteu. Riba ceuk bapak ge pasti rarindu kudu mah kalapa najis teuing ti bapak. Terus kitu. Mata kula sok ngahinakeun ka awew
lalaki anu gagah, lalaki langit, lalanang jagat nyata lalaki anu daek ngahargaan kana kacape awewe. Lalaki anu gede kanya ahna kalau jadi pamajikan tibatan ambok. Nah, itu mah ngalir eta. Dengein yo. Ih, caritanya saurang deui teh loh. Teh hamil mamang. Untung. Cara naon geus henteu. Itu tukang sonsin sama naik hamil deh. Oh kamu aing itu tukang sonsin sama aing memanggul son kayak iya cina berat bo ibu bagaimana ibu merasakan betapa perihnya melahirkan, betul? Lalu pernahkah ibu berpikir bahwa anak yang kita kandung, anak yang kita lahirkan akan menjadi musuh kita nanti di akhirat? Ya Allah, karasa keneh eta ngalahirkeun kuli kecotan eta naon susu 2 tahun, betul? Betul? Tuh si ibu, aduh aing menang milik budak. Ngimpi naon aing penting la ilaha illallah. Aing nepo gunung nu dihadap ge aing linu kobo nu si eta Gusti. RC aing menang gunung kembar. Bu, bu, pak, awewe lamun geus urusan jeung anak leungit ka era teh, betul? Anak cirik hayang nyusu di mana los keur pangajian los burahel. Tuh kau si ojo. Bu, mata aing kabunyihan budak. Ieu mah aing kudu mani kembang Mang Asif pulang teh dieu. Kudu mani kembang ieu mah aing kabunyihan. Paingan talaran aing loba nu leungit teh kieu yeuh. Aing itu mah gunung teh hejo ngemplak. Geus eta mah hina. Bo. Awewe lamun geus urusan jeung anak leungit ka sieun, leungit ka wirang, betul. Di mana os? Ek di pasar, ek di jalan, rek di rame, burahel. Nyong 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 nyong. Ah ya Allah. So, sakumaha capena indung budak cerik hayang nyusu dicokot, disusuan. So, bapak na gogoloyohan hayang nyusu. Dibikin moa. Kolot kolot. Laras dah. Bu, bu, pak, yuk kemana gitu iya biar mah asal ayah ben kepret biar mah pak barali udah ngenawan deh mudah amplop gus menang mudah dahar ngurus rokok menang mudah barali bengus mah mudahnya mah ek dipake kukuring dari nama nah ya mah ngurus. Ayo kuring mah pangolitnya kumaha nu menta lamun jeung nu hajat jeung hadro hayo jeung hadro hayu dum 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 hadro eta lamun jeung pangolit jeung marawis hayu leuwih rame kumaha eta matibatan hadro pak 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 dong pak pak dong pak pak dong ayo pak ayo pak ayo gemblong ayo gemblong ayo pak ayo pak ayo gemblong ayo gemblong emping ngecu cur emping ngecu cur marawis eta mah mangholit atau cek mangholit di dia cenah ibu-ibu tagoni hayang tampil hayu aing mah jeung ibu-ibu tagoni ge apa tagoni henteu terbangan terbangan eta anu dipeula ku kecrek cenah crek crek pang plak pak pak patung ding dung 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 pak ping ping dedet dung dung pak ping ping dedet dung dung pak ping ping dedet dung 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 takoni atau apa itu lo mau ngasih atau wajana nadar cek pangholit ustad abi nadar bahula lamun nyundatan budak erek nanggap ajengan jeung senso dibawa aing mah senso
waktu rumah nada dan dakwah lima sensok dan dakwah. Saudara-saudara, beres pengajian, tarorek panjang mahal. Para sepuh sadaya, loba kolotnya ah ka anak, tapi salah dina nafsir kina. Leres. Matak lamun urang leres, hayang boga anak anu abror, anak anu jadi kurrota ayun, jadi pembela urang isukan di akhirat. Hiji kolot kudu dae korban. Naon cenah? Kolot dae korban naon? Korban harta. Tingali kolot boga naon jeung saha? Jeung anak. Kolot boga seloba boga saeutik, ingat ka saha? Teu saeutik bapak, teu saeutik lalaki anu boga anak, manehna mastikeun hayang mawa duit ka imah melaan teu dahar di luar, betul. Salaki teh ceuk lain teu hayangeun dahar di restoran. Teu boga duit. Lain teu hayangeun salaki teu dahar di luar kos batur. Ngan kumaha carana ieu duit kabawa balik ka imah? Leres teu, Pak? Jeung saha? Jeung anak. Maka lamun urang hayang boga anak anu soleh, hiji kudu dae korban harta. Ngan pastikeun harta nu dibikeun ka anak, tuangan, leueuteun, pakaian anu dibikeun ka anak adalah perkara anu halal. Naon cenah? Maka kewajiban kolot ka hiji adalah pastikan milik rizki anu kabawa ka imah, anu diasukeun kana panto imah teh pastikeun heula kahalalanna. Bisi aya milik batur, bisi aya hak batur. Hiji lamun hayang boga anak soleh mang kolit, tuangan anu dituang ku anak, leueuteun anu dileueut ku anak, kudu puguh halal naonna. Halal haramna. Lamun halal pikeun ka anak, mun haram tong wani-wani mikeun. Setiap daging anu tercipta, daging anu terjadi, tercipta dina terbentuk dina perkara haram, eueuh deui tempat pangbalikan anu pantas kecuali neraka. Na'udzubillahi min. Yuk sadayana diajar naon? Diajar apik. Kalau teh kada diajar apik, pastikeun halal haramna heula ku urang. Memeh dibikin ka saha? Memeh dibikin ka anak. Sebab anak bakal jadi tulang punggung kolot di masa depan. Ayeuna urang jadi tulang punggung anak, isukan anak bakal jadi tulang punggung kolot. Bo. Teras ke? Nu kadua, kudu dae korban waktu. Naon cenah? Kudu dae korban waktu. Yuk ibu teh taringahkeun. Yuk bapak teh sesakeun waktu teh ulah kabeh di kebon. Ulah kabeh di kantor, ulah kabeh dibeakeun di tempat ikhtiar, di tempat kasab. Sesakeun, Pak. Sesakeun dina sapoe sapeuting teh keur anak. Sekedar ngobrol jeung anak kudu tingali nu nembe ayat diaoskeun ku pangarsa qori. Wa id qala Luqman li ibnihi, dan ketika Nabi Isa Luqman berkata kepada anaknya, ya bunayya la tusyrik billah. Hei anaking anjeun ulah wani-wani musyrik ka Allah. Tuh eta teh perkataan seorang ayah jeung anak, perkataan anu tines, perkataan anu intim, perkataan anu deket. Mantak bapak ogenan kudu kawas Luqman, bejakeun ka anak, yeuh anaking ulah wani-wani musyrik hirup, ulah wani-wani saliweura hirup mah. Intina sesakeun waktu keur anak. Gitu. Sakumaha capekna urang, sakumaha leuseuhna urang,
sakumaha capek nak urang tos kasap maka sesakeun jeung anak supaya anak ngarasa diperhatikeun supaya anak ngarasa deket jeung kolot. Kadang-kadang peda urang geus rumasa nyukupan biayana, peda urang rumasa geus ngabiayaan anak, jadi geus teu penting tentang ngobrol jeung anak, teu penting tentang diuk ngariung jeung anak. Lamun aya kolot model kitu engke rasakeun ulah nyalahkeun anak. Lamun anak geus naon bapa geus sepuh, bapa geus tobangka, bapa geus naon kartuna teh naon rempo. Lamun bapa ibu geus rempo anak jadi acuh lantaran anak teu ngarasa deukeut jeung kolot. Tah ku hal seperti kitu sesakeun waktu pikeun urang ngobrol jeung anak seperti Luqman jeung anakna. Hei anakin, ulah gawe musyrik anjeun ka Allah. Ini menjadi naon tanda pikeun anak pikeun urang sebagai kolot, sebagai kolot ayeuna sebagai bapa. Kewajiban kolot nyaeta ngenalkeun tauhid ka anak sedini mungkin. Eueuh deui pangeran anu hak wajib diibadahan kecuali Allah. Eueuh deui pangeran anu hak diibadahan, hak ditaati parentah sareng laranganna kecuali Allah. Bejakeun ku bapa, mantak beh dieunakeun seorang bapa wajib mengenalkan anaknya untuk sholat berjamaah di masjid. Itu kamu nih. Ayeuna mah tos dihitan. Jingjing anak, tuyun anak, kamana? Ka masjid. Lain kerasa balikna, anakna eueuh di masjid, kolotna ge. Ka kaburang teh kieu, ka masjid jang. Aye bapak, bapak mah capek. Aye nu kitu aya. Aye nu kitu aya. Bedil. Cok. Oh, cok. Budak hayang ka masjid sok dianterkeun. Ya, nya kitu. Eceuh mah da teu adil eceuh mah. Ari ka sakola PAUD dialanturkeun. Ka mana centin? Ieu rek ka PAUD ngajarkeun si Puan. Ai ka masjid budak teu dianterkeun. Pan beleguh nu kitu teh. Kuduna ka masjid anterkeun ku eceuk talingahkeun ku eceuk kumaha kalakuan budak keur salat. Lamun heureuy eceuk nu pangheuna ngajiwir, lamun dijiwir ku DKM, dijiwir ku RT, pahambah eceuk teh lain. Betul? Sanajan nya budak kurang bangor, budak kurang terekeun cicing, aya batur nu ngajiwir nu ngawarah angger ambek saha nu rido getih sorangan dikitu-kitu ku batur. Leres teh? Tapi lamun bapak nu mawana ka masjid, moal ku batur ngajiwir, bapak nu moal kotan. Teu meunang kitu. Cicing. Nyeratkeun bapak. Betul teh? Ima lain, budak teh nyenyeret sajadah, ngadodorong kencleng, naik ka latihan, dijiwir ku DKM. Bebeja ka bapana, ngontrol bapana ka DKM. Deuleuk, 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 deuleuk. Lain eueuh ka era batur mah ka masjid kalah nyeret kana DKM. Pak, bapak, dimana jereng waktu sholat jingjing anak ke masjid, eta teh ngenalkeun tauhid kang kali. Kama kola syahrukan. Ieu mun moal organ ieu. Ruhai jasa ieu. Surat hua madam channel te channel lega asma ye hai cubicle ni lega matahare rahi sami zalne lagi. Kapan kitu gaya na sarukan maca teh eceung mah bating ngariung jeung Mang Emok tu dah. Jadi poprok nanti ayah korban Mang Emok jadi ayah. Entin yo yo heha yuyun.
Yuyun, kami berjanji akan melunasi hutang kepada Bang Emo. Kalau tidak melunasi, kami akan ngukur kebon. Sing lalunas, amin. Lamun geus lunas tong anjung deui. Ima amin amin anjung deui haram jadah. Sok niatan tobat ka Allah. Geus cukup sekali saja. Cukup satu kali berurusan Bang Emok satu kali teroret teroret. Geus salewe. Bu. Bu. Sing lunas maca sholawat aya menon. Anu boga urusan jeung Bang Emok sing lalunas, amin. Sok niatan dina hate. Hayang lunas hayang. Ayo lunas ayo. Yuk maca sholawat. Siap. Siap maca sholawat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma di bumi masing-masing. Siap. Ieu ulah gagabah ieu karena solawat. Lantaran jalma anu maca solawat berarti eta manehna keur ngadeukeutan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ari Kanjeng Rasul mah anjeunna adalah iksir. Jadi segala makhluk katarik kataji ku Kanjeng Rasul. Mantak lamun urang hayang caket sareng Kanjeng Rasul kedah maca solawat. Ku kitu nah urang dieu hayang lunas hutang penta ka Allah. Penta ka Allah, pek sing rajin maca selawat. Lain bohong kuring menyaksian sorangan, babaturan dililit hutang anjeuna naon pasrah ka Allah ku jalan maca selawat. Bari ikhtiar tangtukna lain cicing we di imah, tersakeuna teh dibere peluang lunas alhamdulillahirabbil alamin. Aya hiji deui babaturan hayang umroh nya, hayang umroh anjeuna kan teu boga duit. Kuma sahur iya teh sahur guruna sok maneh sing daek maca selawat 10.000 baik maina maca selawat 10.000 beres beres sora 10.000 bener nya nadadak sakala aya jalma mere ongkos eta jalma ngongkosan nurek umroh dikoclok ngarana hiji ngaran si A si B si C. Anu boga duit, nu boga duit, hayang ngaberangkatkeun, hayang ngaberangkatkeun si A, tapi nu kaluar si B. Cek nu boga duit, koclok deui, panasaran, kaluar deui, si B deui nu kaluar, aing mah hayang si A nu kaluar, koclok deui tilu kali, kaluar teh si B deui, da enggeus imanista maja utama, nu kaluar tilu kali teh ngaran si B, maka eta ngaran si B teh dikersakeun teh. Biasa angkat gitu teh ongkosna kurangin manehna 1.500.000 begitu dipikiran injem ka dieu eueuh nu mere menta ka ditu komo eueuh nu mere ditanya lah si B anu rek hayang berangkat umroh aing maneh baheula maca selawat teu maca sabaraha 850 oh 8.500 berarti kurangna sabaraha 1.500 paingan eta biaya umroh kurang 1.500.000 teh hese ai geus maca selawat anggeuskeun nu 1.500.000-na begitu dianggeuskeun nu 1.500.000 dadak aya jalma ngahajadan
orang lain beres 1.500.000 eta mah ngahaja nganteuran neangan ngaran si B hayang meren duit we kitu. Pak. Pak. Jelemana hirup keneh. Aya keneh. Mantap, yuk dawamkeun maca. Subar we tah. Petani bawang maca selawat, suan sagede geruk bawang nasihat. Masya Allah. Bo, ibu, ayo hutang mata jadi pikiran tu je. Jadi pikiran, puting jadi pikiran. Hees naon, hese sare, urang hese pikiran. Era pendak jeung jalma, ulah kamu pendak jeung jalma. Kakara pendak kalender tanggal 5 kat gebuk hate. Betul entah. Iya. Lantaran ada hutang macu rek detik rek gede ogenan. Husi hasna bihoga, husi fana bihoga, husi hasna bihoga, husi fana bihoga. Arti itu. Macam kurang dia mah. Pusing karena mastaka, rungsing karena sagala, memboga sambatan tau serami, teuing sabaraha. Arek dibayar menboga. Pusing kita jalan boga hutang. Baca penta ka Allah. Ya Allah, merdekakeun abdi tina hutang. Amin. Ya Allah, ya Rabbal. Lamun bener hayang merdeka tina hutang, sholatna kudu dijaga. Naon cenah? Sholatna kudu dijaga. Nitip ka Mang Khalid. Lamun hayang rumah tangga na adem ayam tengkrem supaya eueuh angin di sisi digigir lumantak ngaruksak karena keutuhan rumah tangga. Pastikeun, pastikeun pangusi imah daraik sholat. Pastikeun pangusi imah ulah aya nu teu sholat. Cenah? Pastikeun pangusi imah ulah aya anu lantaran lamun Mang Khalid ninggalkeun sholat atawa anak Mang Khalid ninggalkeun sholat dicabut barokah di imah kita leungit numaran barokah teh lain loba duit lain tapi numaran barokah teh nyaeta tambah-tambah kahadean sanajan duit saeutik tapi jadi dangdanan jadi ibadah rizki numarokah mah ibadah kaburu usaha kaburu teh tabarokah. Tapi lamun urang boga rezeki teu barokah, bea waktu pake usaha pake kasar di kebon, sholat tinggalin, sodakoh pelit. Ayo gitu aya. Ngaku. Lamun bapak kasar di kebon bawang, kasar di kebon sayur, dipikacu leos ninggalkeun sholat, itu berarti tani bapak teu barokah. Lantaran kasab anu ninggalkeun kewajiban berarti eta kasab teh teu barokah. Mata Mang Khalid sing boga kasieun. Mang Khalid salat, pamajikan pariksa. Pamajikan pariksa. Mah. Mamah nung. Salat acan. Acan. Buru salat Mang Khalid. Engke atuh geura mah film yo. Bener nih, enggak pernah buruk, enggak masih masuk sare, cek Mang Khalid. Oh, jam 8 mah maneh nampo TV. Jam 8 enggak nyaho TV nampo maneh. Itu kalau keluar bikang lah menempo film gitu tak. Hari tadi ya gini, ya perjaman film si Andin, cok. Oh, lupa awewe itu pasnya aja salaki. Tak mau diganggu teh ya. Bu, buru Andin, lompat si ayah si Elsa. Cik salah kina, gara salat. Ho, oh, oke, saya kena yuk. Ayo, kita nama ganggu, cik lamun mena bagian Persin. Betul? Erek iraha salat, aku gue film iraha. Nyangken ada gue iklan, cik cenunung. Terila teh iklan. Oh, aku merindu. Ku yakin kau tahu. Tanpa batas waktu. Ku terpaku akhiri huntu.
berangkat cerunung ke WC, baru wudhu, baru ngotor tuh, wah ini bangun, bangun aja bangun. Eta wudhu, baru bangus. Cek cerunung, nah wah ini bangun, bangun. Beres cerunung rumah banget, beres rumah segala, intin ngontrok, baru iyo, ngemeselot gitu. Baru ngacaprak, baru pake mukena, dah oh pake mukena, baru jeng nafsu, salah masukkan. Tiang liang lengan karena bohong, tiang bohong karena lengan. Atau ngambai karena tarang. Cek budak nasi hafid, mak itu naon ngambai. Marek sholat atau mak jika gajah. Keriklan kene, ngapakun sajadah cerun kembali ngutup lu. Sama ngerti. Ngerti. Cek cerun lu kayak gitu. Nah itu cerun lu sholat, paling ngerti akibat. Sumpah. Sudah. Samian. Sudah. Bir. Allah. Menang dua rokat, cerunung. Kakarap menang dua rokat, di meja aku si Hafid. Kakarap menang dua rokat, pan film gus mulai itu. Aku merindu. Si Hafid kemudian eta melang baru ke mana bisa tinggalin episode nolong nah orang bagus mulai ya cenono galau dia cenono pas ada ngeluku aduh ayo ngeluku mahan tuh iya aduh gua rokok hati antuk naik taruh ku maksakan tapi aku kudu dibatalkan mah kan pas ada ngeluku pohok lo kan kasaraha Allah berat tilu opat tilu kata cenulung sholat mulai gitu kata sholat kurang mulai gitu kata kira-kira kumaha ditarima hito ditarima hito cek uingnya cacak nu sholat ting salamat ting hito komonuhen matak sholat nu geli sholat nu goreng patut sholat nu kasep sholat di aki-aki itu Bo, Pak, nu benghar sholat, pedah naon nu miskin teu sholat. Oh, duit, Gusti nu abdi. Ayo, lamun hayang barokah, lamun hayang rumah tangga urang selamat dunia akhirat. Pondasian ku sol. Sholat ulah ayah saurang oge anggota keluarga urang anu teu hiji pak kacilakaan pikeun jalma nu ninggalkeun sholat terang teu euceuk ceuk euceuk lamun anak euceuk teu sholat terang teu cilakana lamun euceuk teu sholat terang teu cilakana lamun salaki euceuk teu sholat terang teu cilakana minimal genep rupa dibikeun ceuk sabaraha cenah genep rupa dibikin Kang Holid hiji dicabut barokah umur umur nama kolot ngan leungit barokah maksudna kumaha pak umur nama kolot ngan lolobana mani pake maksiat umur teh kalaka pake numpuk-numpuk dosa eta teu barok diajak pengajian mah ku ajengan ku kiai punten nyari cangkeh nah ku RT di naon disamper ieu mah gapleh hoi hayo siap gapleh hoi mantep hayo atuh aing geus bebekelan kopi bo mantep jas aya aing geus geus nyeun kopi aing lekoh jas aya kopi bo anggape kopi heula bae mah ciheran aneh budak aing mah aya kopi rasa teh herang teu ngarti aing mah. Yang dijina. Oh iya. Aing salah muka, Cok. Aing diajak pengajian jadi cangkeng aing. Diajak pengajian jadi hulu lain naon. Tak sanes waktu we abi periogi diajak pengajian. Nah dia sampur gapleh mah. Wes, ayo aing. Kamari poreun aing kamari cenah kita ngocrok. Jawa tembok kena tak gerak, ku gelo nunggak kena kira kadar micin balak lima, kok ku hesek micin nak
Betul tak? Muncul balak kenap, etarek naihan balak kenap, wesek micuna. Duaan! Saku maha berat, nah kita takkan untuk nih. Pot hese-hese teh micun. Bu? Pak? Dicabut barokah Yus? Yuswa. Nuka dua, dicabut barokah rizki. Lain tara mawa balik ka imah rizki teh. Tapi rizki itu dibawa ka imah, leungit barokahna. Kawas cai muap tanpa bekas. Gitu. Itu barokahna. Gitu. Didahar jadi tenaga, lain tambah taat, kalah tambah maksiat. Lain tambah eling, kalah kabeki. Te eling. Didahar ku anak, lain urut ka kolot, kalah ngalawan ka kolot. So, kira budak zaman kiwari komo budak zaman kiwari mah loba keneh nyoa HP daripada bergaul, betul? Zaman urang loh bobang pecle main gandu, naon deui? Cingucingan. Naon deui, Cak? Oh, eta congklak. Oh, ka ulinan teh baheula mah. Ari nama eueuh jempolna wungkul nu dinaon teh. Main game. Main game aya nama. Bu, Pak. Lamun anak urang nepi ka lesot salat daguan, Pak. Dicabut barokah rezeki. Nu katilu dicabut cahaya tina raraina. Naon cenah, Pak? Dicabut cahaya tina raraina, geus mah hideung. Dicabut deui beuki guneuh. Dicabut cahaya kasolehan tina raraina, mata kelamun papa jadi hargaan kubatur, pariksa diri sok sholat tara. Lamun ibu jadi hargaan ku salaki ku anak, pariksa sok sholat tara. Itu luka opat. Lamun jalma ninggalkan sholat, anak kurang ninggalkan sholat, doa napa mau diterima? Naon cenah? Doana moal diterima. Ejek geus teh hayang lunas, hayang lunas. Rek lunas kumaha salat ge henteu? Nu kaoal sabaraha? Nu kalima. Amalna moal diterima. Moal diterima. Amal soleh sedekah bapak tutulung bapak kabatur sok mantuan kabatur sok tutulung kabatur eta teh pan amal soleh nu kitu teh moal ditarima kecuali bapak sholat kecuali dina amal hade teh aya sholat aya sholatan matak yeuh pepeuceuh lamun bener-bener urang hayang boga turunan anu soleh kenalkeun sejak kecil anak mengenal sholat supaya naon tadi kasauran Luqman Luqmanul Hakim anjeuna nyaurkeun ka anakna ulah wani-wani gawe musyrik ulah wani-wani ngaduakeun nyahutukeun Allah itu adalah pendidikan tauhid maka kewajiban bapak adalah ngadidik menjadi anak supaya anak wawuh jeung Allah wawuh jeung Rasulullah bahkan kata Rasul adibu auladakum ala salasi khisolin didiklah anak-anakmu dengan tiga tingkah pertama hubbi nabiyikum didik anak teh sing cinta ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagaimana Kang Khalid mengenalkan anak kepada nabinya ajak anak maca sholawat muka dua ajak anak ngalakonan pasunatan pasunatan bukan yang nabi ngalakonan itu seperti mana bu yuwe sama poin apa yo pak bu terutama ibu nusok pepende anak ibu nusok pepende anak tadi di pepende teku ibu anak ing memeh bobo sok baca doa hela baca doa naon mah bismillahirrahmanirrahim bismika Allahumma ahya wa bismika
amun sare acan baca heula Quran satamatan ulah wayah naon sarean atuh mah maksudna maca surah al-ikhlas di luang sulan falak binna sakali darajatna sarua jeung namatkeun Quran satamatan ajak anak Kang Holid supaya wawuhun kana naon Al-Quran gitu lantaran imah sakumaha alusna imah sakumaha gedekna lamun dijerona tara dibacakeun ayat suci Al-Quran sumpek karasa sanajan imah mewah sigrong gedong sigrong lantai dua lamun dijerona tidak terdengar lantunan ayat suci Al-Quran imah teh saeutik kamanfaatanana leutik kamanfaatanana saeutik kahadeanana wayak suruh syaruhu loba kagorenganana waya diku ala ahlihi rupek kana ngeusikna karasa na teh kitu. Matak lamun imah tara dibacakeun Al-Qur'an, imah bakal karasa kawas kuburan. Keueung, Pak. Budak moal betaheun cicing di imah. Balik sakola teh lain balik. Ulin heula mabal. Oh, dongdong magrib kakarak balik. Sujan tas di mana maneh? Waya kieu kakarak balik. Kira ku sakola ini jam 7. Waya kieu kakarak pulang tas di mana aing ku maneh? Tas di mana ai kumana wae ki karak balik. Jawa eta maju kunaon kalotor cek makna teh kitu. Mana nanya ka budakna, kunaon eta baju maneh kotor? Lain balik buru-buru kana ka ulin, kumaha cek budakna teh? Aku terjatuh dan tak bisa bangkit lagi. Kurang tas basuh, sepatu basuh. Aku tenggelam dalam lautan luka dalam. Tempo jam sabara iyo, ini jam 7 wayahe karak pulang. Tas di mana? Aing kumane? Aku tersesat dan tak tahu arah jalan pulang. Arek naon maneh jadi naon maneh lamun manggeus maot? Aku tanpamu bubuk ranginan. Budak nepikanya ah budak alpika cinta ku urang awalan wa akhiron bakal indit ninggalkeun kolot laras henteu laras henteu mun lalaki nyieun rumah tangga sorangan mun awewe nuturkeun salaki laras henteu setiap anak yang kau sayang kelakan meninggalkan ibu dia berumah tangga atau ikut suami membangun mahligai rumah tangga KBG anak awewe boh anak lalaki awal akhir bakal ninggalkan kol tapi sanajan ninggalkan bapak ninggalkan ibu lamun bapak ibu geus melak kahadean kanu jadi anak salila anak hirup bakal jadi ganjaran ngocor kanu jadi ibu bapaknya betul? Iza matabnu adama dimana-mana maut bani adam Kang Holid maut isukan lah ayuna atau riuh ada makan hajat eh. Atau Kang Holid mau teksan rumah ayah aing kabeh urang dia sama nu mau maut pake bakal ma bakal maut kan ike ih menjak Al-Quran nama kullu nafsin za'iqatul setiap awak anu bernyawa pasti ngarasakeun maut ih tidak peduli presiden waktu na paeh mah paeh den tidak peduli gubernur waktu na paeh mah paeh nur tidak peduli bupati waktu na paeh mah paeh bupati presiden paeh komo RT kejer maaf kami terus tekan tidak peduli bupati, lurah, RT, ajengan ge. Maut, ngomong paes ya haram jaga. Ih, maut ajengan mah. Bu.
kok. Awas. Setiap kita akan mati. Tapi lamun urang geus melak hade kalau jadi anak, insyaallah hirup anak bakal jadi pahala jariah. Ngocor ganjaran. Kalakuan anak nu hade nu saleh teh jadi pahala keur kolotna. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lamun cek cicih cangkuri mah ieu Kang Khalid. Dicabut ku malaikat tentu urang teh sakarat. Nyawa ngangesek mapai urat beak tempo kudu pindah nyamperkeun ka lambaran geus waktu ninggalkeun lembur ngajuk-juk ka alam kubur kasih menang ali geus diukur mahikur awak sakujur menang aligus diukur rek naon anu dibawa imam boga sawah lega menang ngumpul-ngumpul teh melaan nafsu pasea menang disuk-suk pinung-untung anu sok dipake adikung karena sholat mabok linglung waktu jakat nagenggung ibadah keteler-teler nepi kanyang hulu ngalir di tengah imah ngagolir dirium di tarungguan dirium di tarungguan bapak kholi di rumah aja taruh bager ayo kabar ima di rumah suge ya telah bunuh nyawer budak ima aing ngangin yo. Heeh. Aing nu hajat kalah moe huntu. Samang-samangsa awak jalma digogotong. Samang-samangsa awak ibu bapak digogotong digorotong ku batur. Dipayungan lain panganten, diabring-abring lain pejabat, tapi layon nurep dikurep. Kamarana artahanu hartaanu menang gunung-gunung, kamarana dulur anu sok tingrariung. Kamarana anu alayung kamarana iyung sanggas diurugan ku tanuh berem diganjel ku gegeluk rap ku patung ditaringgalkeun ditaringgalkeun Ustaz Samsul sang sarapino kabingung pulang guling ngan sorangan pulang guling etak gulang guling sing kompak kau edan hayu pulang guling eta gulang guling ngan sorangan sik mak di lor tindir bernyak hujan ngan sorangan si bapak si aki agar inget kudur kuat tindir sotir ngan sorangan si yang tinggalun meren Gas gitu mah awak jalma teh apes pak. Naon cenah pak? Apas penghara harta mana terjadi syafaat kering ke pengharan teh lego apa kayak kebun mana kering uwahnya angan kubur anak balatak mana kering kubur nung ngiriman doa
pemajikan anu sok diemple-emple. Lah sikian. Buat pemajikan boleh. Pemajikan ikong korongan. Sin, pulang, enak, nang emplek, emplek, ruhai. Pemajikan di ruhai, paeh, jaba dikawin batur, mobil ditumpakan ku supir. Pemajikan geser juga ditumpakan ku supir. Mana? Aku mana? Terus tuh? Batak hayo sing melaka hadean, siap? Siap melaka hadean? Pak? Bapak, ulah ngarasa aman cicing di lembur teh. Nyapanya? Naon cenah, Pak? Ulah ngarasa aman. Urang ayeuna aman-aman, damai-damai. Ulah waka pede hirup. Sebab inni la'ahimu bi ahlil ardi adaban. Fa idza nadartu ila umari buyuti wa ilal mutahabina fiyya wa ilal mustaghfirina bil ashar sarraftu dzalika anhum. Cek Allah, ketika kami rek ngaragragun bencana ka hiji kaum, ditinggali heula ku kami, aya eueuh eta nu ngamakmurkeun masjid. Aya eueuh jalma nu silih mikanyah, mikacita, tatangga jeung tatangga silih mikacita karena Allah. Aya eueuh eta jalma daek istighfar dina waktu penting. Lamun aya, maka Allah bakal mengkolkeun bencana ka eta lembur. Maka lamun hayang lembur urang aman, pinuhan masjid. Bawa anak sina jadi penerus urang. Engke sepeninggal bapak, anak nuluykeun ngajaga lembur ieu supaya tetap aman, damai, nyaman. Sebab lembur ieu teh dijadikeun destinasi wisata ku batur, jadi kaendahan, bangga daerah Majalengka. Lembur naon ieu teh? Hah? Cibuluh. Cibuluh mendunia dina internet ge aya, Pak. Dina Google ayat Cibuluh, klik ayat gunung ngeplak sawah jalan ngebentang koreng tidil ieu nama tempat nama. Jaga lembur ini. Bagaimana caranya? Hiji, masjid pinuhan. Bawa anak kan Khalid. Siap-siap tukukuh ya. Orang jaga kan. Bawa anak supaya kawan Mang Khalid maut, anak nu bakal ngajaga lembur ditinggal Mang Khalid. Kitu leres kitu? Iya. Nu kadua na silih nikanyaah jeung tatangga. Betul? Beunghar geus teu boga tatangga mah jeungna. Dering uh nu ngalong. Sedih. Susah uh nu nulung. Sedih, susah. Matak pangeunah-ngeunahna boga tatangga anu saleh Mang Khalid. Bejaan ka anak, kudu akur cinta tangga, kos enak Mang Khalid. So, hajat sorangan menyeng celera memang. Ibu karasa ngeunah nikmat teh pedah tatangga milu. Tatangga milu syukuran, coba lamun Mang Khalid nyeng celera jadi hajat rame betul. Ih, nu edan cenah meureun. Rame kieu teh pedah wae tatangga kadarieu balageur. Ieu jadi ciri tatangga Mang Khalid teh saroleh. Mata lamun urang hayang boga tatangga nu saleh, urangna butuh bejakeun ka anak sing daek ngajenan ka tatangga. Leres teu? Aya naon mah anger jeung tatangga. Nu katilu, daek istighfar dina waktu penting. Ajak anak teh ka istighfar dina waktu penting supaya anak teh apaleun jalan munajat ka Allah, jalan tobat ka Allah. Kitu Kang Khalid. Astagfirullah Rabbal baraya astagfirullah minal khotoya. Dengan gue ke cenonong, keturutan ke cenonong. Astagfirullah loba bayar. Astagfirullah awah injema. Biji ajak anak ke masjid. Dua, kenalkan anak supaya daek silih mikanya ah mika dedeh jeung dulur tatangga katut baraya. Nu katilu sing daek tobat dina waktu penting patur sare urang tobat jeung anak. Mudah-mudahan rumah tangga Kang Khalid jadi sakinah mawadah warahmah. Kang Khalid penceramah kadang-kadang ngabogaan penyakit mah.
dokter mengatakan tidak ada obat yang paling manjur kecuali kecoh ngebul. Entar dia hampur alen teh yang lila. Sok ieu bade teras kalawi munding. Itu Kang Lena. Naik sado kalawi panjang, budana abrug-abrugan. Lamun pidato ulah panjang-panjang, sebab betul kaburu kukuru bukan. Buah tomat, buah betoi, tamat oi. Buah jeruk, sayuran bawang, padahal kana kardus. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, hadana Allah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jelas sih karena doa kakak sana kesepuhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafina karimina wa dhukina wa maulana Muhammad wa sallim.